Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abdi Chandra Ahmad Gifari ti kelas 10 IPS 3. Di dieu abdi bade nyaritakeun ulang carita babat Kian Sangtang. Kian Sangtang nyaeta putra Prabu Siliwangi. Emang nu anu geus terkenal ku gagah jeung saktina di Pajajaran. Malah di Pulau Jawa oge teu aya hiji jalmi pun nu bisa nandingan Kian Sangtang eta teh. Di hiji poe Kian Sangtang teh hayang ningali getihna sorangan. Tur bebeja we Kian Sangtang teh ka ramana. Bahwa si Kian Sangtang teh hayang adu jajateun, cenah hayang ningali getihna sorangan. Ngadenge perkataan budakna putrana Prabu Siliwangi minta tulung ka ahli nujum. Minta tulung bobolangan bisi aya nu aya jalmi nu bisa nandingan Raden Kian Santang. Efek teh cek ahli nujumna eueuh hiji jalmi pun. Jol-jol aya aki-aki nu ngomong ka Prabu Siliwangi. Aya cenah hiji jalmi nu bisa nandingan Kian Santang, cenah ngaranna Baginda Ali. Ngan jalmina teh jauh aya di Mekah cenah. Tur ngadenge kitu Prabu Siliwangi teh beja. Kira-kira amun misalna diadukeun kitu misalna saha nu unggul putra abi jeung putra kaula jeung Baginda Ali cenah. Pas ningali kada si aki-aki eta teh. Si aki-aki eta jol-jol heueuh. Jol-jol teu kapanggih we. Terus kitu teh si ngadenge eta Kian Santang ti dinya teh geus teu ngeunah cicing. Langsung we Kian Santang teh minta izin ka ramana kanggo indit ka Mekah kanggo nepangkeun Baginda Ali eta teh. Diizinan we ku Prabu Siliwangi teh. Pas dugi ka kota Mekah, Kian Santang teh papanggih atau patepang jeung aki-aki. Nanya we ta Kian Santang teh ka aki-aki eta teh, kana aki-aki nu keur ngiuhan di handapeun tangkal korma teh. Ki, aki apal teu Baginda Ali cenah, di mananya bumina cenah, di mana tempatna cenah. Langsung si aki teh heran ningali kana jelema anyar eta teh. Ai ujang saha cenah. Abi teh cenah cek Kian Santang teh, abi teh Kian Santang cenah ti Pulau Jawa. Abi teh bade hayang papanggih sareng Baginda Ali kanggo adu jajateun cenah kitu. Oh cenah cek akina teh, ayo ikut aki cenah ngilu aki cenah, tuturkeun aki cenah cek akina teh. Di tengah jalan aki eta teh tinggalin di teukna cenah. Bebeja we ka Kian Santang teh, "Jang, punten pangcokotkeun iteuk aki di handapeun tangkal korma cenah." Ngadenge kitu Kian Santang buru-buru tah nyokot naon ngaranna teh? Nyokot iteuk si aki di handapeun tangkal korma. Pas nepi ka di tangkal korma, iteuk eta teh keur nancep di taneuh. Buru-buru we si Kian Santang teh rek nyabut iteuk eta tina taneuh. Pas rek nyabut iteuk eta, si Kian Santang teh, "Lah, nah hese kieu?" Dikaluarkeun sakuat tenaga si Kian Santang teh bisa-bisa beuki kuat suku si Kian Santang teh gadon beuki mebes kana taneuh kitu we jadi amun misalna beuki ditarik suku si Kian Santang teh beuki mebes kana taneuh kitu tuluy nepi ka kesangan saawak-awakna teu bisa dicabut-cabut. Terus si Kian Santang teh mikir, wah aki bieu lain aki sembarangan cenah ieu mah cenah. Lain aki sembarangan cenah edan ieu mah. Tuluy pas keur mikir kitu jol-jol aki-aki eta teh aya di gigireun si Kian Santang. Langsung we Kian Santang teh nanya, "Ki, aya ki saha?" cenah. Seuri we si aki teh cenah. "Abi aki teh cenah, aki teh Baginda Ali nu ditayangan ku Ujang cenah." Ngadenge kitu si Kian Santang teh langsung siga sungkem karena sukuna si aki teh. Da apaleun kakuatan si aki teh leuwih-leuwih ti kakuatan
kekuatan si leuwih-leuwih ti kekuatan si Kian Santang. Amun diibaratkeun mah kekuatan si Kian Santang teh ngan saukur ujung rambut sahelai ujung rambut si Aki. Tur kitu si Kian Santang teh minta jadi si Aki teh jadi guruna. Cenah si Aki na teh daekeun bade ngan aya syaratna si Kian Santang kedah nyebatkeun syahadat, kedah asup ke agama Islam cenah. Otos we Kian Santang asup agama Islam. Tuluy Kian Santang teh berguru tentang agama Islam, kasih Aki bla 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 bla. Nepi ka geusna si Kian Santang teh minta izin balik ka ieu ka Pulau Jawa ka si Baginda Ali teh. Diizinan we ku Baginda Ali teh. Ngan aya tugasna di pasihan tugas sebarkeun agama Islam di Pulau Jawa cenah. Nya we cek si Kian Santang teh. Pas dugi ka Pulau Jawa disebarkeun teh agama Islam. Hampir kabeh masyarakat Pajajaran di Pulau Jawa teh kabeh asup agama Islam kecuali iwal ti akina ramana Prabu Siliwangi teu bisa meluk agama Islam. Tur Prabu Siliwangi teh jeung prajuritna dibaturan ku prajuritna indit we ti Pajajaran teh indit ka kulonna Garut tah. Geus indit teu sababaraha lila Prabu Siliwangi teh ngadon leungit. Aya prajuritna mah ngubah dirina jadi maung gitu. Atos we ti abdi sakitu punten bila aya kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.